Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Qomi Utubian ala Mandhumati Syu'bil Iman bagian halaman 23. Cabang iman nomor ke-64. Qolal mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batu rabi'atu wasituna jeung ari cabang iman nomor ke-64 eta as-shalatu nyolatan alal mayyitil muslim ka mayit muslim. Kala parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jihadu wajibun alaikum. Al jihadu ari jihad wajibun eta ten wajib alaikum ka aranjeun kabeh. Ma'akul li amirin sarta saban-saban pamimpin. Birron eta alus kana bukti itu amir au fajiron atawa lacut. Wa in huwa jeung sanajan ari itu amir teh eta amalul kabair anu migawe kana pirang-pirang dosa gede. Wa salatu jeung ari nyolatan wajibun eta nu wajib alaikum ka aranjeun kabeh khalfa kulli muslimin di tukangan saban-saban jalma muslim. Birron eta nu gawe hade kana bukti itu muslim au fajiron atawa nu lacut. Wa in huwa jeung sanajan ari itu muslim eta amalul kabair migawe pirang-pirang dosa gede. Wa salatu jeung ari nyolatan wajibun e wajibatun wa salatu jeung ari nyolatan wajibatun eta nu wajib alaikum ka aranjeun kabeh wa ala kulli muslimin jeung kasaban-saban jalma muslim yamutu anu maut itu si muslim birron eta alus kana bukti itu muslim au fajiron atawa anu lacut. Wa in huwa jeung sanajan ari itu muslim teh tamalul kabair migawe pirang-pirang dosa gede. Aya fal jihadu tegasna mangka ari jihad wa salatul jamaah jeung salat berjamaah wa salatul janazah jeung salat janazah eta min furudil kifayati tetep tina sawarehna pirang-pirang fardu kifayah. Wa yusanu jeung disunatkeun naon ayyakuna yang kabuktian naon ada dul musallin bilangan jalma nu salat alal anu nyolatan alal mayyit ka mayyit eta mi'at. Eta mi'atan ayat 100 liqaulihi karena ya dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sajal mana sholat anu nyolatan alaika itu man sahami atun 100 orang minal muslimin ati muslimin gufirat maka dihampura lahu pikan itu man naun dunubuhu pirang-pirang dosana itu man. Kala para atas ngadawu sal azizi syekh azizi naklan barina nukil anil manawi ti syekh manawi. Zohiru hadal hadis ari zohirna iya hadis eta nausanyana itu man eta tugfaru bakal dihampura naun dunubuhu pirang-pirang dosana itu man hatal kabairo sahingga pirang-pirang dosa gede. Faqaulu nadhi mangka ari ucapan anaki nadhi marudho lafad marudho bifathiddo dikalawan dipatahkan dunna bila tanwini kalawan untuk make tanwin eta jam umaridin jamana lapad maridun. Wa qauluhu jeung ari dawuhan anaki nadhi mauta lapad mauta bi fatitai kalawan dipatahkeun ta'na bila tanwini kalawan henteu make tanwin eta jam'u mayyitin jama'a lafad mayyitun wa huwa sareng ari itu lapad eta jam'u ngumpulkeun liman pikeun jalma yaqilu anu berakal itu man wa yasmulu mangka ngurung itu man adzukura ka pirang-pirang lalaki wal in wal inasa jeung ka pirang-pirang awewe. Wa amal mayituna jenganapun ada lafad mayitun bahwa mangkari itu lafad eta muhtasun anu ditangtukun itu lafad bidhukuril uqala kapirang-pirang lalaki anu berakal. Wal mayitatu jeng ari lafad al mayitatu bitasdidil yai kalawan ditasdidan iana muhtasatun eta anu ditangtukun biinasihim kapirang-pirang awena itu uqala. Wa amma bitahfib jeng anapun ari kalawan ditahfi pahia mangka ari itu lafal te talil hayawani pikeun hayawan. Kala parantos ngadawu sanadi mungkin adim samit li alti si muslimin hamidal ilah. Wallahu a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.